Si Ajay ka mana teh? Empoisna euweuh budak teh. Kamari teh meuli kuku Bima datang ek trajos. Aduh, budak teh. Jay, Hei, Jay, naon? Mana ti mana tuh? Di dinya tukang. Iya, empoisna mana ya? Apa? Nama kita apa? Ting. Tuh, tadi saya nemikeun ya. Wing. Tanyakan ka si Bako. Empoisna mana tuh cancelan? Ya siap. Si Ajay teh lila ka mana ditanya ke empois teh. Budak eta mah hararese dititah teh. Jay. Jay. Anjing Hei. budak teh. Iya, Wak. Eh mana di mana ditanya ke empois? Astagfirullahaladzim. Iya, Lin. Ari eta naon? Pas tadi tidak nyokot oli. Anjing ditanya ke empois kalakah kana oli. Ari mana ceuli teh kunaon sih teh? Pas tadi pan ngomongna oli cenah ka si Bako tanyakeun. Empois, empois tanyakeun ke si Bako cancelan. Oh, Nah, make juju kana oli. udah kadangena cu. Iya. Anjing, tah ceuli Oli teh budak teh. cokot tanyakeun ke si Bako cenah. Empois cancelan tanyakeun ke si Bako. Kumaha tuh? Tuh. Tanyakeun ke si Bako. Eh, siap. Anjing ripuh budak teh teh mah hiji. Bako salah. Da tadi maneh ngomong naon? Pas tadi pan di dieu teh ngomong teh ieu tanyakeun oli. Lain oli bego invoice. Aisyah ceuli teu meunang bego-bego teuing. Pan ditanya ge kadenge ku urang gitu. Oli, oli. Heueuh, ieu ceuli sia rapet lain oli invoice bego. Oli oge. Salah lain invoice tak ieu tah bikeun ka Mang Suryadi. Mana? Ye. Tah ieu nu dibikeun ka si Suryadi teh lain oli invoice bego. Yuk bikeun. Lila si Ajay teh kemana? Tah ieu wa ieu ieu. Tah, Aya. ieu karek bener empois. Ari maneh tadi kumaha Pan gawe tadi teh? mah salah dedengean mun rapet celina bi teh Ieu mah sakapeung. karek bener tah empois tadi teh lain oli. Oh. Geus teh oli kadengena. Sing bener gawe teh.